kadayana Paji Sidik tetep dina tahan nona Duh, Bang. ulare sakamakama Cing, yang diapakan. Duh. Mona salah silih omen. Duh. Halo. Wanyian Duh. kagorengan. So, Kumaha Pak Haji Agus sekali Yoba? sewa. Mona susah silih tolongan. kumaha Kang Dadang Mona Bajal susah silih tolongan. Oh, wow. Mulakre. maledo ka itu Ai maredo ku jambuan teh. jauh teuing maledo teh Ai maredo teh tepi. maledo ka ditu dah mau nyalahkeun si lain ada masih ieu we. Da calling ieu teh sok hendek-hendek teu daek si teh. beda kecap kiseupnya Apan ieu teh dina raraga rek muka lamaran anu anyar tahun 2010. Hargaan aing teh Da lanceuk ong. hilang bara dihargakeun Bapak Kepala RRI Bandung teh ieu teh ngahaja ngayakeun hiburan ge di luar terbuka pan biasana ayeuna joker di RRI memayar ayeuna mah henteu Bebas. Kepala RRI ngajen sia kana seni nah ari silasi sorangan Ini hayang Disbudpar Provinsi Jawa Barat atau cenah Ketua Pepadi Jawa Barat pacaca suaranya Pacaca Koswara pikir ku sileing can para pendukung. can para pendukung Sesepuh. ti mana ti meuni Pak Haji Sidik oge eta teh teu damang ngeureuyeuh Gacan pada dak nesir. Bandung teh deuleu kota seni dan budaya Budaya, betul. tiba heula keneh dewek cocorowokan ari martabat hiji bangsa teh pan bisa diukur tina budayana mun budaya geus awut-awutan ruksak bangsana Ulah hayang ngeunah sorangan. aya ngeunah sorangan sia teh teu ngajen pisan urusna Apek. di kolingan teh Tadi kiceu. kukang guru anang teh Dikicepan teh. Sidik di dieu teh Padadang Nasir tuh Calon Bupati Bandung. calon Bupati Bandung teh Eta teh dukung guruna can pada di Rukada. Deni Rukada Padeni oh Padadang Supriyatna kabeh secara rumping ka dieu aya wartosna bade ngawilujengkeun dina tahun 2010 ieu sok mukakeun lamaran anu anyar nya cas bodas tulisan ku amal-amal anu hade ieu mah kadon dirorocet deui sia teh Anu di Rorocet teuing. di Cianjur Pamardiano aya eukeur mah 2008 teh rocet teh Areng ibu dedengean. rocet kunaon pasea cak-cak jeung kadal disaksian ku buaya Ai bogo olohok. buaya we olohok olohok nempo Ai lodok keur nararabeun. lono kalah aja taretana ngangin jaipongan oh aku kitu teh mah da can bencana alam gerepek datang hujan banjir halodo loba nu kahuruan bencana Wabah jeung musibah eueureuna. fitnah di mana-mana Bener. hah tapi da leutik keneh bencana alam mah leutik kumaha sia teh loba nu korban heuh leutik keneh bisa diubaran ku duit Teh eta teh.
bencana alam gitu anu leuwih rujan mata bencana akhlak Walah. bencana iman naon piubareunana Kemana obat dicari? kita bencana negara nepi ka kieu teh kuayana bencana akhlak benar sabab pangeran moal pati-pati nurunkeun hiji ajab ka eta negara lamun baraleg hirupna namun Bencana hariman kacida teuing tamakan. barokan teh nu matak urang pingkeun lamun milih teh kudu ka ahlina ka ahli sabab lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana geuning ruksak tuh meureun mana kitu ge lain ahlina ieu teh saur Pak Apoy jeung lamun urang dek ngajadikeun pamimpin teh ulah pamimpin anu borangan sieun naon sieun ku pocong lain sieun ku jurig lain sieun naon sieun teu dahar sieun teu beunghar sieun teu loba imah sieun teu lega sawah tina loba ka sieun eta yakin kaituna bakal tega ngahalalkeun kana sagarupa cara duit rakyat duit negara dilegleg katalangesana kaituna benar sia teh ngomong teh ka mana karep poka teuing mentong hareup teuing bisa anu kasinggung entong borok kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing Benar, Kak. benar Loba kong kalingkong. tah eta euy bebarengan jeung si dawala teh aing sieun kabawakeun para laur Loba kong kalingkong pamimpinana malah. pek pikir ku aka aya hak urang mah ngomong kitu nya teh ulah pokal teuing boleh pokal mah asa ulah ngayakeun tindakan anu anarkis oh iya mah rajun demo geuningan di buruhan bari teh nyaho di naon-naon apan aya PT demo tah mah aya nya palsu tah mah pek dek pokal oge tapi anu demokratis Pancasilais abeh dilindungi ku undang-undang eta anu ngajalur mah lain ngenek-ngenek pagar nepi ka hancur ulah ngaruksak sabab naon ayat pangeran mere beja ti Rasul ongkoh yen Allah tersepeun ka jelema anu nyieun karuksakan di luhur bumi itu geuning teuing atuh lamun gitu mah dadak pajak Lampak beledug aya naon teh. ieu mah dina Facebook oge ngomong ka mana karep foto-foto porno ditemongkeun mana adat ketimuran teh mana reformasi hukum teu bener supremasi hukum pek pikir ku aka tak ayeuna ti tahun 2010 mah yuk urang tulisan ku amal-amal anu hade Gitu. ulah dirorocen Ulah. ka mama anu goreng ulah rek patongong-tongong ulah rek pakia-kia urang sabeungkeutan babarengan Berdiri sama tinggi. berdiri sama tinggi duduk sama renah hah tinggali sapu lamun papisahan mah da moal bisa dipake beberes kitu ieu mah karah ngararaceng papisah ka mana we karep teuing sewang-sewangan barokan teh naon maksudna sih teh heuh eta bieu akibat kitu teh naon akana atuh sanajan eta ge ajen panayagan teh pada yagan teh hade ku omong goreng ku omong eta sifat urang pake tampolan nah sia teh tina politik kana yaga tampolan apan sagala rupa ge tinu leutik heula kejadian teh leutik ulah nyapirakeun nu leutik da geuning nu gede oge aya pangabutuh mah datang ring ka nu leutik dibelaan apruk-aprukan ka kampung-kampung jeung ngadak-ngadak amis budi biar budi balalager di ngadak-ngadak berehan merehan heeh baligo we pagede-gede ai geus gek mah dina kursi kadon culang cileung ngenengan palingeun heeh Nepi
ka dibudayakeun kitu teh. Naon? Oke. Montong eta ting sia. Lalawora ting sia ngomong teh. Ante lalawora. Nu lalawora mah kalong hes nang gantung. Benar itu teh. Hayang ditewak sia mah meungpeung lineuk sok tewak aing. Leuheung sia ditewak mah kumaha lamun aya nu maehan tong ngarepotkeun da teh dipaehan ku si laing oge bakal modar aing mah. Ah, muni malik-malikeun sia teh. Aing can dulu bener mah teu sieun gitu. Hese ngomong jeung sia mah. Mung elehnya. Ulah sumuhun dawuh hirup mah. Bener. Teh maungkeun kasunaan urang, ieu urang Sunda mah lain sumuhun dawuh. Mangga weh ti payun, tak ulah kitu urang Sunda mah. Kumaha? Haling ku aing, ta eta urang Sunda. Haling teu sanggup mah ku aing. Sia teh ka mana karep. Haling sia kowek. Haling. Ya, eta si goblok ka mana we, karep ngomong teh. Ada kesalahan. Iya. Jeung Sunda sawawa teh. No, kowek teh bangkong bancet kowek gitu. Ning disadak kowek. Koe. Atawa berwek. Alah. Saha jiga bancet teh? Heuh aka. Saha teh Aduh ampun aing. Peureum. Sing sauyunan gerasa. Sing sabeungkeutan. Sabeungkeutan ciptakeun daerah anu kondusif. Lamun urang di lemur, cing ati-ati ayeuna aya teroris kitu geuning. Hah? Lamun aya jelema di kampung nu ngontrak imah bari mung wawuh jeung batur. Sok kedatangan wae semah wajib dicuriga ulah ku urang ditindakna laporkeun ka nu berwajib. Aya nu wajib. Nya, apa teroris? Apa? Teuning nu rek newak teroris tah. Disada. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lain eta mah polisi ngaliwat. Patroli. Amulan deuk dicet. Apa teh teroris? Apa? Naon? Wayah kieu geuresik. Indit Kalembang. Wayah kieu teh teroris di ditu teh. Tariris atuh nu kitu mah. Alah. Ai tariris mah geunah laguna ku Mama Cici Canggurileung dah. Naon? Cecep deudeuh. Daun hiris atuh teh mah. Jauh-jauh. Pek pikir